Hei rakyat Sunda, ieu kula datang rek nepikeun hiji pamenta kula ka Randika. Kula hayang nenjo Sunda ngahiji dinu laku lampak jeung paripola. Sadugdug saigel sapihanea. Kacai jadi saleuwi, kadarat jadi salogak. Kacai keur susuci, kadarat keur ibadah. Hiji amanat kula si inget jeung kade poho paku sarakan. Kula paing-aing, kula asa aing ngarasa pangjayana, asa aing pangkakoncarana. Randika salaku orang Sunda, hirup teh kudu yuni kembang, ulah julit ati. Hei rakyat Sunda sakabeh, sadaya sewu putu Siliwangi, boh nu di Priangan, nu di Cirebon, nu di Banten, oge sewu putu sadayana anu aya di Buana Panca Tengah. Kula mihape kade pisan, kula silih pagentreng jeung sesama putu Siliwangi. Ade goreng masih dulur sorangan. Mun salah gancang omean, mun bener gewat tuturkeun. Kade ulah jadi putu Siliwangi nu munafek, poho kalembur, watu banjar karang pamingkana. Poho kagelung, kade ieu Randika sing inget di mana, keur di mana, jeung reka mana. Nitip ulah negeri Sunda anu endah, mihape nya barudak. Wing, regepkeun ku hidup. Yen musuh teh lain wae anu bisa katenjo ku panon bonconong, tapi aya musuh nu teu bisa katingali ku mata lahir. Kudu ku hate, kudu ku rasa. Ayeuna sembejeuna hidup surti. Yen musuh anu paling bahaya teh ayana di diri urang. Terus Wing kedak kumaha, Bah? Hidup kudu fokus. Hidup kudu apal ka diri sorangan, kudu nepi ka apal kuring kana kurunganana. Carana, Bah? Bersihkeun hate. Nuhun, Bah. Atur nuhun Wing tos diamutan. Tapi, Bah, pami zaman kiwari pangabisa nu kurang dipiboga tiasa kaanggot teu, Bah. Ayeuna mah digede oge maot, Bah. Bade nu silat jago ku kumaha oge ari Abah. Salah gede Wing, mun aya jelema nu boga pipikiran kitu patut. Silat lain ngan saukur olahraga bela diri, komok keur ngajago mah. Tapi loba nu bisa dipilampah. Di antarana diajar rasa surti, surti ka alamna, surti ka nu nyiptakeun alamna, surti ka lingkungan, surti ka diri sorangan. Nya eta urang bisa diajar ngajaga hawa nafsu. Nuhun, Bah. Naon anu salami ieu Abah ajarkeun ka Wing. Wing janji, Bah, bade diamalkeun. Tur nuhun pepelingna, Bah. Catet dina sajeroning hate hidup. Cadu, moal, jeung ulah boga musuh.
Sapura abah, uing tos ngalanggar janji. Bah, hapunten bah, hapunten uing bah, uing tos ngalanggar janji bah, hapunten uing, hapunten bah. Kunaon si lain teu bisa nyekelat amanat abah. Budang uing, budang, lawan abah, lawan abah, lawan uing. Tolong kodene nama manyuk batang kalu putim borok kojarung nama minawan tanam panjai mirik wangi mirik ko nama mirik batang Lain kata bisa ngelawan jalman geus teu daya. Ayeuna kudakeun amanah si lain. Lawan abah uing. Lawan. Ngagugu nafsu kenilakakeun batur sabab anjeun sorangan bakal cilaka.